nongaran Amerika, nongaran Inggris, Belanda, Prancis, Jerman sudah menjadi satu kesatuan. Negara-negara lain ge kudu tunduk ka aing. Asia Pasifik kadieu. Indonesia bagus moal bisa keluar di Amerika, bertekuk lutut. Keluar di Amerika, awas ya dibom siapa. Geus teu bisa kukubaha nu aya teh urang mah ngan sakadar wayang Amerika. Geus lompat ka mana? Politiknya anu ngendalikeun mantak kuari lamun teh mah aya perubahan-perubahan di negara Indonesia tentang aturan-aturan rancanganna. Ulah kaget sebab dipaksa. Kakarak soal jilbab, engke perkawinan soal laki jeung lelaki, homoseksual, lesbi kudu aya perkawinan. Baheula hanya di Prancis, di Inggris, di Amerika. Bakal terjadi di Indonesia. Engke mah moal aya suara-suara adzan, dengungan-dengungan Al-Qur'anul Karim. Makin digiring, makin digiring, tapi dicoba heula. Kudang apa henteu coba di Indonesia. Cekel ka kentong-kentong. Di berbagai organisasi naon kebutuhanna tah. Sebab nyana pamimpinna aya anu kira-kira kadeuleu bangun endek maya qadial hajat Allahumma ya qadial billahi minasyaitonir rajim ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbabam min dunillahi wal masih ibn maryam wa ma umiru illa liya'budu ilaha wahida la ilaha illa huwa subhanahu amma yushrikun wallahu alamu bimbaradi taghadu andari akan ya yahudi lan nasara ahbarahum ing pirang-pirang ahbar yahudi ulama al-yahudi tegese ulama yahudi waruhbanahum lan pendeta nasran badan nasara tegese pirang-pirang kang ibadah kaum nasor arbaban ing pirang-pirang pangeran mindunillahi kang tetep saking salian Allah aitu tabauhum fitali lima hurima wa tahrimi ma uhila sekira-kira aran tatawa manuti ya yahudi lan nasara ing ruhban ing ahbar ing dalam ngahalalkan barangkan dan haramkan ya malam ngaharamkan barangkan dan halalkan ya mawal masih abda maryam lan ing sakang putalanan Siti Maryam. Mau mirulana lewaranana den parenta ya Yahudi lan Nasara fi Taurati wal Injil ing dalam kitab Taurat dan Injil illa liya'budu. Angin garpun den tanyaram bahya Yahudi lan Nasara bi ya'budu. Segalawan yang tanyembah ya Yahudi lan Nasara ilaha wahida ing pangeran kang suwi la ilaha illahu kang ora pangeran iku mujud anging huwa ya ilaha wahida subhanahu maha suci ya ilaha wahida yani Allah tanzihan lahu bersihakan lau kada Allah amma yushiku nasaking barang ikutu akannya Yahudi lan Nasar yinuna yutfi'u nurallahi bi afwahihim
wa ya'ballahu illa an yutimma walau kari illa an yutimma nurah walau kaihal kafirun. Wallahu alamu bimuradihi yuridu yuriduna lenarepakeun ya Yahudi lan Nasara ingin temadepakeun mademakeun ya Yahudi lan Nasara nurullah ing cahaya Allah syarahu tegese syarane Allah barahinahul lan pirang-pirang dalil Allah yafahim kalawan pirang-pirang ucapan Yahudi lan Nasara bi aqwalihim fi kalawan pirang-pirang ucapan Yahudi lan Nasara ping dalam iltifa aitu ya Allah malenya gasap Allah ila yutimang yen tanyampurnakeun ya Allah sehingga lahirkan ya Allah nurahu ing cahaya Allah walau karyal kafirun lansana jan sengit sepakan kafir kafir dalika ing mangkono mangkono ayyutim huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqa ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون والله أعلم بمراده وأتي الله الذي أرسل إليك موتس الذي رسله إن أتسن الله محمدا يتنك النبي محمد sallallahu alaihi wasallam moga-moga ngawi rahmat sapa Allah ing atase Muhammad lan moga ngawi hurmat ya Allah bil huda kalawan pitudoyane Al-Qur'an wa dinil hakilan agama kang hak diuzira udar pun yang tanggal lahirkan ya Allah dinal bihi ulim tiga sing lahirkan ya Allah luhurkeun ya Allah inna kala din inna tasya agama kulisa kabehdi jam jami ladian al muqalafah lahu tegese kabeh pirang-pirang agama kang nyulayan lahu kadua dinul haq walau karihal musyikul sanajan sengit sapongkang musyik kabeh dalika ing mangkono-mangkono iza sakumaha kamari Yahudi ngajadikeun kaki Uzair sebagai ibnullah Nasara ngajadikeun Kanjeng Nabi Isa sebagai anak Allah pohar وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله nya ngajadikeun saperti eta dengan sekadar omongan-omongan manehanna hungkul padahal eueuh kekuatan sanunita tuh kikituan teh eueuh tapi ku jadi dijadi jelas kelanjutanna Yahudi teh ngabogaan kiai disebut ahbar. Kiai Yahudi ngaranna ahbar. Tina Hebron ahbar. Eta kiaina. Wah, istimewa kiai Yahudi teh lalaga. Biasa kiai hebat. Cara urang kan agama baheula di zaman Kanjeng Nabi Musa agama teh Yahudi ngaranna kitabna Taurat kiaina disebut ahbar. Karareba. Diangkat jadi wali biasa. Lamun di Kristen Nasrani ngaranna ruhban. Ruhban-ruhban eta ahli-ahli ibadah disebutna pendeta. Orang-orang suci ngaranna ruhban, pendeta. Ih, nya mah geus teu mengenal dunia. Geus ninggalkeun dunia, kawin ge geus embung kawin ge.
kawin geus sembuh, akhirnya jeung mah biasa. Dan kawin mung habeh disebut orang suci. Aya kos kitu tah di Nasrani urang. Tah. Sanggeusna baheula Kanjeng Nabi Isa, Kanjeng Nabi Musa teu aya. Uzair anu hebat teh. Kehebatan Uzair teh kasaksian ku kaum Yahudi sehingga dianggap anak Allah. Setelah Kanjeng Nabi Isa teu aya, eta ge sarua. Para ruhban-ruhban teh musyawarah ngayakeun keputusan pangeran teh saha. Ya Isa mapan anak Allah. Disebut ayat konsili eta teh memutuskan yang jadi Tuhan itu siapa. Kurang diceritakeun nanaonannya, pangeran sih diputus ku urang. Sama aja DPR, sama ada salah dek bener nyana. MPR, tajian keputusan. Jadina rancangan undang-undang. Atawa, iya, daun kadang-kadangnya di kabupaten. Di kabupaten teh lamun nyen satu keputusan, daerah. Berarti ngarana naon tuh ngarana. Tuh. Ah, siapa yang diatur nyahoge. Ini mah yang nyahoti si ahosus. Terus batur terus ngomong karat. Ngaran atau mah iluun kos gitu. Tah, eta bisa dimusyawarahkeun ku urang. Sok, kumaha ayeuna otonomi daerah? Yen urang aturan-aturan khusus di Kabupaten Tangerang. Jadi we perda, oh, masalah. Ya, ari ieu mah deuk mutuskeun siapa sih yang layak jadi Tuhan. Model. Ya ya kamu model disebut konsili dua kali di Nasrani. Tak iya diabadikan di Al-Qur'anul Karim. Ittakhadhu ahbarahum arbaba. Kaum-kaum Yahudi teh pada ngajaradikeun ka kiai-kiaina ulama-ulama Yahudi anu dianggap hebat di kaum Yahudi teh kumanehanna dipake tatanggalan tetengger awalna ka dirina dijadikeun pangeran. Masya Allah, ku bodo-bodo teh. Ittakhadhu rubbanahum marbaba. Itu kene kaum Nasrani, kaum-kaum Nasara teh ngabogaan pendeta-pendeta. Teta pendeta-pendeta teh ku hebat-hebatna pendeta diganggap ku manehanna pangeran. Maksudna okos pangeran. Henteu ai dijadikeun pangeran mah cik Imam Jalal aitu tabauhum fi tahlili ma hurima wa tahrimi ma uhilla nyana manut pisan ka pendeta sehingga nu tatadina diharamkeun ku pendeta dihalalkeun bae nu tatadina di zaman Kanjeng Nabi Isa haram ku pendeta dihalalkeun milu bae. Di zaman Kanjeng Nabi Isa maka panai masalah itu dosa mah dosa bae. Kudu ditebus make duit eueuh. Teangan sebagai di Taurat, teangan sebagai di Injil aya penebusan dosa melalui bayar, tebus. Aya ge tobat ka Gusti Allah. Tanda-tanda tobat, tanda-tanda diterima. Hayang ke tanda-tandana. Ari kitu mah kudu dibeli. Bener ge mabok diharamkeun, halal. Yang penting tebus dosana. Zina diharamkeun, kuari mah jadi halal, tebus dosana. Kos kitu sabenerna mah asli.
Tapi para pendeta teh ku hebat-hebat da manehanna nyampekeun ka umat Nasrani dengan lemah lembut bagus jeung manehanna menjaga diri. Wah, pendeta ku sangat menjaga. Lamun geus disebut pendeta orang suci dahar geus teu sembarangan. Bila perlunya na kadeuleuna geus teu dahar-dahar di mata kaumna mah. Di Roma biasa nguah biasa. Dah. Kawewe jana manggis bangun sahwat teh. Padahal mah sabaraha anak nu terjadi di gereja. Loba. Disarwa jelma nya lagi atuh. Jeung kanikmatan dunia mah eueuh diingan eta-etana. Nikmat dunia salasa cereng ge faltu tabar. Nikmat dunia mangan tilu, sok itung kumane. Hiji naumun molor ku ngeunah-ngeunana keur ngaji geus. Kanikmatan dunia eta. Geus bisi aya di sisi urang nu keur hees, jangan diganggu. Maning rante bae. Naumun eta kanikmatan dunia eta. Mateng lamun jelema geus teu bisa-bisa hees, atuh dokter urusanana. Yeh. Waduh, udah 3 hari jadi saya udah enggak tidur-tidur. Paling sedikit tidur juga waduh, enggak nyenyak kayaknya teh. Si hirup kene ieu teh leupeut-leupeuti. Aya nu geus saminggu teu bisa sare. Wah, lelah. Tuh. Aya nu loba teuing hees. Katangkap barintit batana ge. Geus teu nyaho kaler kidul. Tamah lamun perang mah geus bae nyana mah ka bom bae. Eta naumun nomor kadua na kublatun ngesun teh ngecup eta teh kanikmatan dunia sok gerege ente kawin jeung nini-nini nu telok nikat cium gerege nini-nini atuh wagading anu sok di bibir teh naon karang-arangna anu sok di bibir teh anu hidung bulet gerege kieu sisig nini. Eta nomor katiluna wa idkhulu zakar ngasupkeun si ujang eta lima dunia eta sakit tah badak wali pendeta teh teu kawe bohong kadik bohong aya ge di jero majelis tiap kuari tilo kawewe ai puringas papuringas kadang-kadang make jas. Kulantaran memang eta mah tugas kada luar sah geus eueuh mangpaatna. Geus dibawa ka dokter ge gideung, ini mah harus dipotong aja. Tah, geus kolot ieu mah jeung geus naon-naon padahal mah lalaki mah eueuh bakina. Ya lalaki ka umur 95 tahun kawin karang da bengsrat. Setunya kan rada bengsrat. Rada bengsrat teh artina pernah kawin ngan teu katoel ku salakina nu kitu ngaranna rada bengsrat. Tah, eta mah urang kampung rada kembang mah. Namun bahasa orang kampung di pondok rada kembang ngaranna. Ai rada bengsrat mah kota. Ye, itu kudu bisa ngabedakeun. Tah, eta rada bengsrat teh kawin ba kawin tapi teh ditoel ku salakina. Nah, bari kawin ka lalaki umur 95 tahun. Reuneuh. Biasa ngalahir atau aki-aki bongkok ngais. Aing mesin raga gue teh orok. Atuh masalah lalaki mah masalah. Iuh masalah jasa emang kos kitu lalaki. Iuh baki na lalaki terus bae. Cina si eta mah teu atuh lain deui tama impoten ngaranna. Tah. Yahudi jeung Nasrani teh ngajadikeun ka para kiaina. Ahbar, ruhban pendeta-pendetana. Dijadikeun okos pangeran tina jihad. Nurut luar biasa ke para pendeta anak. Masya Allah karim. Bahkan wal masiha Ibna Maryam kangjeng Nabi Isa alaihissalam dijadikan sebagai pangeran
ibnullah, pangeran anak, pangeran bapak, pangeran tatangga, pangeran ua. Cak nasrani ja eueuh di nagara aing mah kitu. Aku awet tritunggal Ruhul Kudus. Kok bisa jadi kos gitu? Ya etalah hasil konsili permusyawarahan para penggede Nasrani ngajadikeun pangeran ka Kanjeng Nabi Isa. Pendeta-pendeta ieu adalah penerus pangeran, disebutna arbab seperti pangeran dina keputusan-keputusan. Ya Allah. Nyeritakeun kiai-kiai maya, kiai Yahudi ngaranna Ahbar, kiai Nasrani ngaranna Ruhban, ai kiai Islam ngaranna ulama atawa kiai. Kiai. Kiai teh ceuk Abuya Cadasari mah Ki Yahi. Ki julukan ka hiji jelema Yahi, ya Allah. Jadi kiai teh anu sok ya Allah, ya Allah, ya Allah. Lain ya proposal lain. Lain ya Allah, ya Ilahi, ya Ilahi, ya Ilahi, eta kiai berang jeung peuting teh Ki Yahi, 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 ya Ilahi, ya Ilahi, ya Ilahi, ya Ilahi. Geus lamun kiai anu sok ka pendopo sagala proposal sagala di partai, atuh teh mah lain kiai nu kos kitu mah. Ya eta meureunanan di partai, jadi ya Golkaru, ya Golkaru, ya Golkaru, ya PDIU, ya PDIU ka gadil sia. Ya naon deui mah hiji deui partaina teh. Hah. Ya Perendewiu, Peren Perindo, tetap bareres. Dah, ya Ilahi, ya Ilahi, kiai. Itu mah cerita Gus Dur, kiai Islam, jeung pendeta jalan-jalan mau mengelilingi Indonesia. Duaannya nanti, itu. Begitu asup naik helikopter pertama, cik kiai Islam teh silakan pendeta duluan, ya nyana asu ke helikopter, nyana ngomong heli lu ya kan gitu bahasana, cik kiai ini bukan heli lu, helikopter. Oh. Tapi saya baca haleluya ini bukan helikopter. Enggak, naik kalau boyun jalan dulu negara-negara daerah-daerah turun di satu tempat. Enggak disediakan bis. Kuari kiai Islam Muslim kita dihela silakan Pak Kiai masuk. Oh ya, langsung. Bismillahirrahmanirrahim. Ini bukan Bismillah, bis kota. Cek ya Yahudi teh udah satu-satu cek data. Agus Dur bisa hadwe Gus Dur ieu. Aya aya bae. Tapi ku Gus Dur diterus, kamu kan taunya cuma bis kota aja, di Islam itu ada bismillah. Lain lagi dengan bis kota. Kayak apa bentuknya? Dia mah yang Rahman dan yang Rahim. Wah, Gus Dur jago jasa jana. Bentuknya ya Rahman Rahim. Enggak, maksudnya modelnya, ada modelnya Rahman dan Rahim. Kayak bis kota enggak? Wow, dia melebihi dunia besarnya. Ah, enggak paham, makanya masuk Islam ntar paham. Iya beda, Gus Dur macem-macem aja. Aduh. Insyaallah. Ayo inget ke bis kota, sok inget ke iya teh, iya non karangan. Konektur, konekturnya orang Batak. Hei, itu lain cerita. Dalam ini mah cerita konektur orang Batak. Terus, jadi apa intinya huen? Intinya huen agama orang Batak pas bagian. Maju, ragang. Jadi konektur ragang. Nangkara kan gitu tak? Molotot baik kan. Eh, masalah ya mah cerita molotot doang. Supirnya kan turun, supirnya turun terus. Digide-gide ke mana anak gue. Eh, nyebutlah kau. Nyebutlah kau. Baik, nyebut.
nyebutlah kau, nyebutlah kau. Jadi nyana terus bae nyebutlah kau. Ya nyebut, ya nyebut, ya nyebutlah kau. Datang ke paena nyebutlah kau. Orang Batak teh jadi paena teh geus lain lain loh, nyebutlah kau. Kos bae bae. Tah si Hade ente ge. Besi ente keur di jero Golkar. Eh, inget Golkar. Oh iya. Golkar, Golkar. Padahal kiai ya. Host teh Golkar. Ayah Haji Pendi oh nama yang Rido. Tapi ente sih Rido. Setengah lah. Aduh. Masya Allah. Semacam-macam. Neta cerita pendeta. Nyajaradikeun ka para kiai-kiai teh kos pangeran dina pada nuturkeunana pohara halal jadi haram, haram jadi halal teh dituturkeun bae padahal mah wa ma umiru illa liya'budu dina kitab Taurat jeung dina kitab Injil teh padahal mah teh dititah teh diparentah kecuali Yahudi jeung Nasrani teh kudu nyarembah. Biaya budak tegas tamam ya ibadahan ilah wahida. Baca geura dina kitab Taurat. Baca geura dina kitab Injil. Teu dititah mangeranan ka Isa. Isa nabi. Teu dititah mangeranan ka pendeta. Kadar penerus Nabi Isa. Jadi kita ke Paus nama hanya melanjutkan. Namun dibaca Injil nu asli. Oh, Tritunggal eta mah hasil konsili. Anu aya ge pangeran teh ilah. Iga. Hiji pangeran nu kos kumaha? Anu la ilaha illahu. Nuti aya pangeran kecuali hijiane Allah Subhanahu amma yusyrikun. Maha suci Allah dibersihkan ku Gusti Allah tina pangeran-pangeran anu disekutukeun anu dimusikeun ku kaum Yahudi jeung kaum Nasrani. Make jeung aya Tritunggal, make jeung Uzair ibnullah, make jeung Isa ibnullah. Eueuh ti dituna baca Injil nu asli. Baca Taurat nu asli. Eueuh perintah kecuali liya'budu ilaha wahida hiji pangeran Allah. La ilaha illahu. Tuh pangeran kecuali Allah Subhanahu maha suci Allah. Tina keyakinan-keyakinan pangeran-pangeran nu dimusyrikeun ku para kaum Yahudi jeung Nasrani. Nu mantak manehanna ngamusyrikeun teh sebab boga maksud. Maksudna diabadikeun ku Gusti Allah di dieu beusi urang teh nyararaho. Dijelaskeun ku Gusti Allah teh yuridu ayyutfi'u nurallah. Boga maksud para kaum Yahudi jeung Nasrani teh rek mareuman kana cahaya Allah. Maksud cahaya Allah teh syar'ahu wa barahinahu, syara-syara Allah jeung dalil-dalil burhan-burhan Allah. Nyana dek maruman tebi afwahi make omongan anahungkul sakahayang manehanana rek awakeun Allah ku teu percaya-percayana ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dendam Yahudi ningali kekayaan Kangjeng Nabi berjuang dengan waktu anu singkat tetapi keberhasilan dan pohara diacak-acak. Mu'takon para Yahudi jeung para Nasrani Mekah muslim kabeh. Hanya tinggal beberapa gerintil
Madinah gitu kene keluar di tanah haram Mekah jeung Madinah masuk Israel dan masuk Eropa dan lain-lain sebagainya geh tidaya teupaya. Tapi ternyata horenganan jelma dendama terus baenya na membangun kekuatan. Di Kanjeng Nabi berjuang teh datang ka ayeuna geus 1400 sabaraha? 40 tahun. 1040 tahun Masya Allah geus dikuasai berbagai sektor ku Yahudi. Hayok sia kuai. Baheula. Kekentong aing, leluhur aing. Nuku aing dianggap orang hebat. Nungaran Abu Jahal, nungaran Abu Lahab. Jeung berbagai-bagai tokoh-tokoh Yahudi jeung Nasrani. Muhammad dihancurkan. Waris ya kuai. Masya Allah kering. Geus dikuasai. Dunia kuari keur aya di tangan Yahudi. Nyana geus siap. Berlapis-lapis jana membangun kekuatan. Lain sekadar di timur tengah hungkul Eropa, Asia, Australia dibangun kunyana supaya sujud kabeh ka Yahudi. Dibuat kunyana multi. Nungaran Amerika, nungaran Inggris, Belanda, Prancis, Jerman sudah menjadi satu kesatuan. Negara-negara lain ge kudu tunduk ka aing. Asia Pasifik kadieu. Indonesia bagus moal bisa keluar di Amerika, bertekuk lutut. Keluar di Amerika, awas ya dibom siapa. Geus teu bisa kukumaha nu aya teh urang mah ngan sakadar wayang Amerika. Geus lompat ka mana? Politiknya nanu ngendalikeun mantak kuari lamun teama aya perubahan-perubahan di negara Indonesia tentang aturan-aturan rancanganana ulah kaget sebab dipaksa kakarak soal jilbab engke perkawinan soal laki jeung lelaki homoseksual lesbi kudu aya perkawinan baheula hanya di Prancis, di Inggris, di Amerika bakal terjadi di Indonesia. Kema mual ayah suara-suara ada dengungan-dengungan Al-Quranul Karim makin digiring tapi dicoba lah hudang apa henteu coba di Indonesia cekel kekentong-kekentong di berbagai organisasi naon kebutuhana tah sebabnya anak pemimpinnya ayah anu kira-kira kadele bangun endek hudang bubarkeun hatei bubarkeun FPI hampir dan lain sebagainya. Tu masalah. Hartina eta mah tu kepentingan konstituye. Urang waktu sepira urang. Tetapi seperti etalah kayaan. Ternyata kiai salap ieu nu rada kuat teh. Bere duit ngeungkeul lebaran ke pendopo hina kadeuleuna teh. Dibere duit sabar duit karapun. Oh ya Karim ya Allah. Dah lain masalah duit, tetapi kadar kekuatanan ada di mana, datang ke mana, seperti etal terus ekonomi dikuasai ku Yahudi, politik dikuasai ku Yahudi, urang teh ternyata dijajah melalui politik, dijajah melalui ekonomi, dijajah melalui budaya, kedah harudang budaya di Indonesia teh, hayuh ulah ke Arab-Araban. Ulah urang teh mencintai Arab teh, ulah urang berkiblat ka Arab dina budaya teh. Sebab di Arab aya Kanjeng Nabi, hudangkeun budaya-budaya. Masya Allah. Eta Purwakarta anu tata dina nagara 1000 Quran kuari menjadi budaya 1000 candi. Dirobah. Ya Allah, tadina Tangerang dijadikeun budaya na dijadikan budaya 1000 kelenteng. Haji Pening geus mau obor bae. Ayo siapa ai? Dibeuleum jeung irung-irung sia, ye siapa ai? Wow, nyeun obor loba jasa Haji Pening kamari ieu. Masyaallah, korenganan tangkalawi tatangga beak kabeh. Ya Allah. Jeh.
bahaya jadar Tangerang dirobak nges orang Tangerang makan bodoh. Bodoh orang Tangerang, bodoh politik, bodoh organisasi, bodoh Tangerang mah diakui ngan mengharapan jelema bodoh makan bidu. Bidu pacul linggis di bawaan. Geus nyaho aturan. Bukanna mah digedoran we sasahalos. Ieu bodoh ngaranana kan. Ah ieu nyaho aturan mah atuh geuna. Ieu mah pokona paeh-paeh pokona mah aing mah jihad bisa bilih nyaho jihad jauh lain. Bodoh atuh ngaran. Tah. Tigali seputar Serang Pandeglang berubah. Berubah. Kiai-kiaina geus dicekokan. Ih make ciu. Masya Allah. Ya karim karubah aja mah. Kan debatek lawan aya kiai santri balik ka imah haju magahan ngaji santri nangan ge 20-30 tapi nyanan teu ka sisi teu ka gigir tah eta tanu kuat mah dibanding jelema nu lalancongan hidup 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 cak beuri handap mati mati eta. Masya Allah garip. Iya, agama, urang bekerja jadi tagan agama. Ka mana panjalindunganna? Coba lamun kuari urang nyaritakeun geus teu satu suara sebab aya kepentingan. Bahela keur urang leutik mah kabeh nyaritakeun satu suara di Sabang sampai Merauke keur carita nasionalna bahwa bunga bang haram di mana nanya? Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat, Banten haram banget. Kredit bahala satu suara haram. Ya deh sia. Besok nyokot duit kelembungan eta kolot baheula kan kos kitu ngomongna ge kelembungan. Eta teh kredit sia deh sia besok kada ketemu Batak duit kelembungan ngebeream sia. Masih terngiang-ngiang di Ciliwuran. Ha ku ari ditantangan ku kiai. Ya saha nu ngaharamkeunana ngaji deui. Ban-ban geus kos kitu kan. Kiai nu bener makan embung. Embung aduku, embung adu masalah. Bisa bodoh tuh nyana-nyana orang-orang. Masa kiai jeung kiai ribut. Tama kiai na teu ngaji, tama kos kitu. Gue nyana nu teu ngaji. Dia tukilan. Waktu dibawa tukilan ka Abah di Sukabumi, tukilan kreditan, tukilan bunga bank. Di deuleuan. Aya jambul jawaban sagala tutupkeun. Geus teu kudu dibaca sagala. Ingat betakul, Masya Allah. Kiai kumaha cenah ieu? Terus saya datang ka aya. Ditantangan ku nyana, saha nu ngaharamkeunna? Tanggung jawab aing di akhirat aing berhadapan jeung Allah. Beuh. Budak, masyaallah karim teh si kiai. Tapi ulah keur carita engke di akhirat di dunia na bae ge kiai anu ngahalalkeun bunga bank. Jeung ngahalalkeun kreditan geus sabaraha kiai begitu maot bau mayitna tanda ieu tanda ulah carita di Indonesia keur carita kejadian di Mekah Kiai Wahabi kan jadi pemikiran orang Mekah ketika Said Maliki maot ribuan manusia turun ke handap ribuan teh lain lalagan jutaan manusia ngiring nguburkeun ka Said Maliki. Orang Mekah kaget. Wahabi-wahabi di kerajaan kaget. Seorang manusia hanya Said Maliki, jutaan manusia di berbagai negara darah ratang, enggak ada adak. Hanya untuk takziah aya kiai gede, mali sebutkeun ku kurang ngaranana. Kiai nu di Mekah. Kiai Wahabi nu ngahalalkeun kreditan, ngahalalkeun bunga bank. Anu keras jasa di Mekah teh tak etatan lawan Said Malik teu perlu diceritakeun ngaranana pae eueuh nu ngalayat eueuh nu ngiringkeun ka kuburanna jadi buah pemikiran di Mekah eta masyaallah araneheun ko Said Malik di Pakistan datang di Yaman datang di Turki datang berbagai negara di Indonesia datang geus puguh urang Saudi Arabiana jutaan manusia aya naonna sih di Said Malik. Jadi buah pemikiran sengit jasadna begitu diturunkan sengit sengit tetapi kiai nu eta tah masyaallah can dikubur geus bau bahkan si ieu mah hirup kana ge bau sehingga dia ulah deket-deket pikir da ka ambeu puguh
eta mah nya nangan sakadar ngelakukeun kredit doa. Bau. Ieu eta tanda eta kos kitu teh tanda. Kula maja henteu kudu geus mararaot. Masih kene harirupna keneh ge kiai anu tatadina hebat dituturkeun ku masyarakat, begitu ngahalalkeun kreditan langsung saat masyarakat geus rarembungeun dipimpin ku maneh, eta tanda berarti ridho Allah. Sakitu geus cukup. Sakitu geus cukup kos kiai di partai, ieu mah keur jaman Golkar, nu kuari mah henteu, teu beda. Ieu mah keur jadi Kiai laluhung Garut bae lah, Tangerang, Serang, Pandeglang mah eueuh nu ka Golkar bae lah eueuh. Insyaallah hararebat kabeh. Hayang ge 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Di Garut kula kan kaum di Gandung. Kiai mah disebutkeun ngaranna hebat jasa di Garut, masyaallah suka Golkar. Mun hayang nyaho kiai eta Samsiah teh Samsiah di luar kepala. Nyaho jasa tamah. Alumni-alumni teh jagoan ngaji campur Jawa manajer. Wah, di arajian kiai-kiai suka Golkar jadi DPR manehna. Amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Selesai. Tasik teu kudu bejaan. Teu kudu maot si jelemana. Masyaallah, suka Golkar. Wassalam Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bandung kebelah desetik. Kebelah desetik di kota teh bangsa 5 obor lah. Aduh jauh tuh. Teh bayar cenah jepit ge gedem. Abo tamat tur jolok hebat ye deh. Sub ka Golkar. Selesai. Eta ridho Allah berarti. Sebabna inti nama Golkar teh harita ye mah cerita harita. Nya anak ngalaksanakeun tugasna di luar aturan, berarti kan berarti teu adil. Kiai ngadukung kanu keur ngalaksanakeun teu adil. Allah ngutuk. Ayeuna mah sabodoh ieu mah geus cerita kamari mah. Zaman bapa kolot urang, zaman bapa urang. Ayeuna mah wallah alam. Atuh ayeuna mah wallah alam ieu keur jadi. Mah geus cerita. Gula sembarangan. Kula mah nyaritakeun kitu ge saha nu tanggung jawab agama hook. Saha ieu henteu rek nanaon henteu ngan saha di lembur ta patanya. Saha sakitu doa. Pibaturan teh saha. Ye, lamun kudu dibejakeun ye. Lillahi ta'ala. Allah. Ieu al-haq mah ieu Jakarta. Di Jakarta teu jauh-jauh. Aya hiji kiai hebat beka implet ku masyarakat. Berarti aya ikhlasa ka harti. Hebat. Kamari ieu zaman Ahok teh ngadukung Ahok. Cuma dibejakeun ge alal hak wari. Dibejakeun soteh lain erek nyaritakeun manehanana lain dan sia sing hade. Sebab pertanyaan di lembur ya. Aya aturan imam direvisi. Keur naek imam Jumat turun coba bahaya teu nya kiai diturunkeun di dirinya kiai Haji Pendi mah turun emang aing mah turun sorangan goblok ieu kiai keur salat coba diturunkeun kan teetis tapi kan gerak Allah di Jakarta ya hiji kiai hebat ketika Ahok kabari teh dilengserkeun teh nyana ngadukung penuh bahkan silaturahmi Ahok mah tadi nyaho silaturahmi duit guys, selesai. Tuh masalah kan? Tapi kabelah dirna ngaji di masjid makin surut. Ketika nyara diondang nikahkeun tatangga geus embung sasalama. Gerak Allah kan berarti. Gerak Allah takos kitu teh. Nanyakeun masalah nu tatadina ka nyana kuari embung. Embung urang ka kiai nu sejen mah. Kuari aya sabaraha kiai. Bejana kiai nya obay. Uang masyarakat teh laporan ge wis. Ye, arep diganti ku kiaine di masjid itu. Macan kiai mun ganti batu ulah jeuh deui kiaina ngan nyana-nyana doa.
Ci cek nya teh tu eta diganti mah ja ieu masyarakat arembungna kecuali aya eueuh mah ganti na ulawaka atuh cenah tapi kami mah jarembung ngaji geus mendingan ulah ngaraji atuh ngeunaheun teh mah ulah ngaji mah ieu mah keur carita oh kula mah imamnya na imam geus teu meunang jadi imam da kumaha Masya Allah, eta kakarak hiji di sababaraha tempat ngan tengah romong bae masyarakat. Wih, Masya Allah, kari. Tuh, keren. Mau diceritakan lo, bae. Tuh, aya maksud nanawan maksudnya, lu ngeus lah kajen ngeus, lu encan, tutur ke. Hayang amalnya sipun sih ya. Ya, urusan pemilu apa urusan pemilu, bengke. Engke bae teman, ulah kudu ti kuari. Engke bae, urang ngasup ka TPS, mana nomere duit? Wih, bener tak kiai ka? Tuh henteu goblok sia mah pancen bener bae deui. Ieu kula hook jasa. Anu geus laporan tadarina santri boga 100 dibejakeun sote lain euna naon? Singara de. Kuari tinggal 10 santrina. Masya Allah, datang ke kula mau bejakeun di mana na. Jak gaji cenah kula aja biasa, cak manana kiai, kula aja biasa teu robah. Ke kok bisa kos kieu kumaha horenganan kamari keur zaman PDI teh atuh. Nyana. Jadi nyana jadi tuh. Kula ieu kuari teh. Emang kula teu jauh gitu. Kaler bagian sempatan mau kebaca teh kiai-kiai. Belaraja dan lain sebagainya. Geus puguh teu manulah laporan mah beuti rangkas di Pandeglang. Karunya. Tuh, dirimpak mah naik ngeuna mah. Ye, ngeuna mah kadeuleuna doang ngadukung ge padahal mah. Teulah. Neuh geus gade kos kitu teh eueuh ridho Allah. Sakitu jagona di Cianjur ya di Cianjur. Geus cenah kieu ulah ngodongeng-dongeng. Neung teh mah ngodong dengan kos kitu bae. Dengan kos kitu bae. Ha karunya ye ka kiai ge hok jasa masyaallah. Cianjur aya nu hebat kiai teh. Dihenteu-henteu ge komo di Cianjur mah kahieuman ku gentur caritana sanajan nyana teu aspek atau hebat. Eta di Bandung. Kuari kene ge kuari. Kuari kene nu hebat kiai teh jago ngajina. Teu kudu dicaritakeun santrina dua tingkat pondok. Begitu pilkada nyana pohara ngaji di pendopo dan lain-lain sebagainya. Luwih hiji-hiji acan santri. Sapotong ge, sapotong. Nya meneng nyata gaji leuk ngaji naon. Bah, masyaallah. Nyawa kula wae di Bandung, Garut. Cenah kiai anu mah maju sakolana, ieu mah nu lain sakolah. Nu salapia. Sakolah memang ngajurus sakadinya. Kula mah tilok ngomong naon ka nu sakolah. Emang nya namanya nyatuan dirinya gupak dirinya. Oh, masalah. Tapi teu jadi tetengger. Nu jadi tetengger mah teh kiai kan. Anu kopeana ge menyon malin song. Aduh. Kadada nage hideung lain koneng lain tak kopea. Aduh samping nage geus tilokna istrika kosper. Yes. Wagan ngeja wagan tapi jadi tetengger. Zohirna kos kitu batinna eta mah leuk nempo batinna sih nempona zohir doang. Batina ieu teger ieu sebenarnya manuk kos kieu teh. Masyaallah. Naon nanya kanyana tah teu nyaoeun tah. Eta jadi tetengger. Ya Allah ya Rabbi. Teh. Iye keur carita. Yuriduna yutfi'u nurallah. Nyana berharap dek mareuman syara Allah agama Allah burhan-burhan dalil-dalil Allah yakni Al-Qur'anul Karim
nu dibawa ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi afwahihim ku omongan sabae. Padahal Allah tenahan ngahalangan kana pamaremanana Yahudi jeung Nasrani sapira makhluk atuh manehanna mah dengan cara-caranya na aiku Allah ditahan mah tu babarieun ya Allah mah pangeran. Illa yutimma nurahu kecuali Allah nek nyampurnakeun ka agamana ya nek ngalahirkeun walau karihal kafirun sanajan para kafirin Yahudi jeung Nasrani khususna keuleuh ngahalangan Allah nek ngaluruskeun nyampaikeun ngalahirkeun ngajelaskeun atuh jelas Kangjeng dihalangan dek dibunuh. Allah dek ayatiman nurahu. Segetik deui Kangjeng teh lamun urang nyarita, ya Allah lamun lain pitulung Allah. Benang. Selesai Kangjeng. Tapi teu kitu dikobona geus kudu kitu perjalananna. Urang manik mun nyaritakeun sejarah Kangjeng Nabi ketika diudag-udag dek dibunuh ya Allah Abu Jahal geus datang ka luhur ka deuleuk sukuna ku Kangjeng Nabi kira-kira nyana neuleuh ka liang eta atuh geus Kangjeng Nabi beunang ya Allah ya Rabb tapi kunaon atuh ka luhur mah ka luhur kunaon atuh teu nempo sakadar kahalangan ku rahmat doang dinya masa sih Muhammad asup ka jero aya leungit aya naon lancah di dinya teu mungkin. Komo aja ayak manuk dikukur endogan didinya babarian Gusti Allah teu mungkin cek nya nada turun deui ka handap salamet Kangjeng Nabi eta teh waya ballahu illa ayyutiman nurah padahal geus diselesaikeun ku Abu Jahal masyaallah. Ya bahasa yukfi unur Allah temajal cek ahli bayan mah bisa dijadikan majal mursal asli bisa bisa dijadikan itu istiarah tamsiliyah bisa dijadikan istiarah tamsiliyah tak boleh ngejeruan gak jita asal kos gitu bang. Nah, lantaran di dia tayan nur didapatkan karena Allah cahaya mapan berenanan kudu kadele cahaya panon poe cahaya lampu cahaya mencuri dan lain sebagainya kuanon kuari didapatkan karena Allah pun kitu man nuru syamsi nuru lampu nur nusok di kompatnya non kadang-kadang patromat nur lampu patromat ngenah iya didapatkan ke Allah nur Allah atuh nur berarti didapatkan ke lapan Allah iya teh pasti lain cahaya kita tahu ngaji teh nah pikir masa sih nur didapatkan ke Allah kudunya kayak nur syamsi nurul komar cahaya panon pe cahaya bulan kaharti kura cahaya patroma kaharti cahaya lampu kaharti kok iba cahaya Allah bisa-bisa engke oh berarti Allah teh kos lampu cahayaan budak bo asal anu ngagenyai Allah ye asal anu ngagenyai Allah ye tah mentek dina Allahu nuru samawati wal ardh masalun nuri ka miskatin fi misbah al misbahu fi zujajah Allahu nuru samawati urang dihartikeun make lafat atuh malalurtad sing hade. Jadi, ayah nunorekat ayah kapangin jeng Allah. Di mana kapangin? Asal cahayaan mereka panggil. Di mana dalilah? Allahu nuru samawati Allah ke cahaya langit jeng bumi. Siapa yang cahayaan kumaha? Wekan cina ya zikir. Ilallah, la ilah, ilallah, la ilah, ilallah. Lamun henti cahaya-cahayaan, bantingkan hulu ke tembok. Jengar, burijai. Ha Allah, goblok itu coba. Masa kos gitu, tak turunan tasik tak kos gitu, tak tasik. Jee. Deka Allah nahan nyasam.
biasa beta nukus gitu ngarana. Tah, dua tak torekat, torekat bae. Mending digantung teh jelema torekat terus. Salah, iya harti genta. Nur didapatkan karena Allah. Kajin kuku ngahage, iya lain cahaya. Bisa oge. Bisarahanku Imam Jalal. Nur Allah ta'asyarahu wa barohinahu. Tuh, kan aja breh, breh. Jahe. Jadi nur teh kuari dijelaskan syara. Ay syara teh hukum. Nu aya dina agama. Bisa baik nur teh di mana agama. Gisatu berkari mah. Yuriduna yuti'u nur Allah ta'ya dina Allah. Cahaya teh orang agama. Atuk kuarima nur dimananku syara atau dimananku din. Atuk kuarima make keniji kalimah lain dina parantina. Nukitu ngarana majaz tu. Majazum kalimah tu nusumilat. Digeri aslin lahu kod udiat. Oh, beak saton bisa atau kesitu gajah. Nyokot beas, mondok saton beak mah. Karak bisa kan. Ya, cak ya, cak Imam tu sak tontonan sana. Di mana tu di sana? Cak Imam milu bajing babaturan. Ma beas nte. Oh. Eta. Ya, geus eta nur di depan Allah. Tu bajas. Jadi atuh ku animal bisa disebutkeun istiara asliyah, bisa kurang dijadikeun istiara tamsiliyah. Tinggal dilanjut-lanjutkan baik waril. Geus atuh kuari mayuriduna yutiu. Maksudna mareman, mareman teh berarti di dieu hartina ngabohongkeun, ngarusak. Sebab ai mareman mah meureun kana cahaya. Kuari cahaya teh geus diganti make agama. Ai agama palain dipareban, dirusak. Ayut piuna berarti kuari maknana lain makna asli. Anu tatadina mareman, kuari mana ngarusak majak deui. Wah, sia. Teh. Ngaji teh geus mun geus kitu, tah lamun geus bisa kos kitu santri meunang kawin. Meunang kawin. Lamun can bisa kos kitu kawin mah kawin karang da kolot bae. Saya gitu kalau gitu. Aduh. Wadak macam kitab biasa. Oh, iya majaz ya. Oh, iya majaz ya. Oh, iya majaz ya. Guys, tekun dibaca majaz melulu. Melulu hese. Guys. Tuh kan. Iya. Masya Allah. Guys, satu luman takwani ngejadikan tak. Itu istiar ya tamsil ya teh. Lantaran ayut piuna dijadikan majaz. Atunurna dijadikan majaz dihiji. Kurang kuari orang Yahudi jeung Nasrani teh ieu ngarusak ka agama Islam nu disebarkeun ku Kangjeng Nabi. Da teu percaya ka Kangjeng Nabi na nulir teu beda jeung mareman lampu kan mulai kana ujar Yahudi jeung Nasrani teh ngarusak ka agama Allah yakni agama Islam nu disebarkeun ku Kangjeng Nabi. Punyana dirusak dengan berbagai cara persis kos mareman lampu bae. Tiup lampu teh pareum. Bere kiai teh loloh pareum agama. Tiup lampu teh make songsong pareum seuneuh sakitu ngegedurna di hau. Pareum. Tuh, kiai bere partai. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selesai. Mareman agama malain kusongsro panggil ke pendopo bere berkat itu siapa kan kok beda sih ye siapa 3 juta ima 2 juta goblok ke bupati ditelus ya kuai bupati ye kok gak beda-beda kuku derajat takannya maleti gaji pendi mah 200 ribu nyana kelas lah ya 200 ribu mata mah neangan di kocong meran gimana dikuru ke pendopo. Ya agama lucut ongkoh. Tuh. Ya nyana mah anak bawang nyana mah. Ya Allah ya Rabb. Tah, teu karasa. Di pareuman agama liriter jeung dirusak agama lir teu beda jeung mareuman. Cara baheula Yahudi jeung Nasrani. Ngarusak agama Allah lir teu beda jeung mareuman lampu.
Lamun tedaek parem-parem, tiup parem, tedaek parem, yang sokur gegedberan, gegedberan, tiup deh, gegedberan, gegedberan, no kencang, buah, parem, oh, nah, kakarake ieu mah sakitik diberena teh 2 juta, gedeber, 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 5 juta, gedeber, gedeber, 10 juta, masih kene gegedeberan kene bae, karimun, pes, jadi berarti agama nu dicekel kuyana ku karimun selesai. Kanyahoan pareumna masyarakat geus bungeun ngamamum kanyana, masyarakat bungeun ngaji kanyana, makharijul hurufna mah hebat, nyaritakeun carita bahasana luar biasa janyana mah atuh sakola ieu ditata. Tapi kunaon atuh ngaji teh di masjid nu tata dina aya 100-200, di masjid kuari mangan aya 5-an. 5 ge tihang masjid 4. Jadi ngaji. Tah tanda pareum teh geus kitu teteh tah. Ia yuriduna ayyutu nurallah bi afahihim tapi waya ballahu illa ayyutima nurah Allah berhendak lain itu ditahanan ku Gusti Allah kecuali Allah geus nyampurnakeun agama dibere kuat di zaman mana bae kiai nu ku Allah deuk ditangtayunan dibere kuat bere duit ku bupati sat 2 juta. Segera 2 juta. Kelek aing 2 juta mah mangi. Teu boga kaisin teu bupati mere 2 juta. Teger berarti. Da dicokot mah dicokot. Tes. Ngan pake parap kotok. Jo kotokna peunjeut ku urang. Sakali deui dibere 10 juta. 10 juta. Ningkap genrok pamajikan ngitung dirinya aya. Teu kudu dicukuran diitung weh. Masyaallah. Geus kontrak politik bari mah ya. Saya pangdukungkeun insyaallah lamun ngadukung ayalah uang saya 50 juta mah. Ya, hayang aing 50 juta mah. 100. Mo. Hayang naon atuh Kiai? Hayang anu injection. Oh, Innova, Fortuner. Aye geus atuh teu nanaonna, siap. Tah, siap. Oh, berangkat jeung bupati. Masalah, ieu mah geus carita masalah. Tapi ternyata horenganan Fortuner sebuah mobil anu ngahancurkeun ka agama. Jih, kanyawan hancurna kumaha? Dibere siksa ku Gusti Allah. Baca geura ge hadis Kangjeng Nabi. Siksa ka kiai teh ya, lain berarti kiai dibere gering. Lain siksa ka kiai teh ya, dibere imah kana ngaji, siksa ka kiai. Sok baca geureuh. Uraian-uraian siksa ka kiai. Hadisna kula poho. Konsisten bae mah poho lah. Konsekuen gitu poho. Henteu cenah bacakeun mah setik mah kiai. Poho, siamain. Maksa ka aing. Dengan mau lebih jagain main, dah sudah tahu apa mesti, ayah sepotong sepotong main. Nah, hiji diberi lemah, eta siksa kaki ayi. Dua diberi tehayang gudang tipeting, eta siksa kaki ayi. Tilu memilah-wilah jelema, ieu mah pejabat, ieu mah lain, ieu mah pejabat dihormati, ieu mah lain pejabat, eta siksa kaki ayi. Opat ieu mah nu kusugi wah patut ieu mah kurang dideketan ieu mah nu fakir tendang habak ngkos kitu ieu eta nu kos kitu siksa ka kiai aya 7 siksa ka kiai ketika manehanana disiksa ku Gusti Allah tah ta, Fortuner teh jadi siksa atawa Innova jadi siksa atawa Karimun ai Fortuner onam rada ratusan juta ai Karimun sabarit Karimun mun sabarit hah ngeridit apa kes? Sia nyaho boga berarti gajian hukum aja. Tahu ini cuma kapuat Karimun mati. Tah, ini mah sekadar wawasan uraian Kangjeng Nabi. Nu kabeneran yuriduna ayyutfi'u nurullah bi afwahihim wa yaballahu ila ayyutima nur.
Urang geus sakadar urang, urang geus sangkilan teu kabere geus sangkilan teu kadang-kadang kan kitu. Eueuhi mah amat sih ngaji kadang-kadang peuting teh. Hudang mah hudang tapi cangkeu capek. Eta siksa eta. Eta siksa eta kos kitu. Cak Haji Peni jahe mah unggal peuting atuh siksa terus tah mah. Nah, emang siksaeun ieu meureun nya namanya. Sekedar bayangan seperti eta. Hoh, kiai-kiai anu kuari masyarakat ngabutuhkeun jang imam musala, jang imam masjid. Jang ala kadar rurukunan-rurukunan. Mun masih kene masyarakat daekeun tapi senang hate, eta berarti aya ridho Allah. Tapi ieu malah sekedar kula mah teu ngeunaheun bae cenah ieu ngaji teu ngeunaheun, ya lah urang geus tadi nang ngaji. Eta teh bagus tah ngaji kos kitu. Teu bagus lah sabaraha cenah geus teh hayang ngaji ka dinya. Sia suka lupa gitu kurang. Sakumaha teh kadara sambel sia. Teh teh geus teu bagus tah kos kitu. Moal aya manfaat tah ngaji ka jeung kukumaha. Itu dan salah. Nah, ieu mah keur cerita Yahudi jeung Nasrani. Horeng boga karep deuk ngahancurkeun agama dengan bahasa majaz. Yuriduna ayyutfi'u nurullah. Secara Sundana kitu mun ditakrir make bahasa Arabna panjang kajen. Walau karihal kafiru walladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq. Sapa anu ku Gusti Allah dibere wewenang untuk nyampurnakeun agama Allah, ngalahirkeun agama Allah, khususna harita di Jaziratul Arab, di negeri Syam, Paman Syam, Makkah, Madinah dan sekitar. Nukuari terus kaunggal negara. Boro-boro di Indonesia anu geus mengakar Islam Ahli Sunnah wal Jamaah. Cacak-cacak di Amerika kuari berkembang pesat. Aneh. Lamun paus bae bisa asup Islam. Beberapa kardinal asup Islam. Beberapa ruhban pendeta asup Islam. Panglima-panglima perang asup Islam. Inggris saru abe, Belanda, Jerman. Bingung negarawan. Kok jadi kos iya sih? Aneh. Sahaya. Awalnya. Ini bakal dibahas. Kiai-kiai nukuari. Urang ulah nele. Satu pihak. Baik di kalangan Ahli Sunnah wal Jamaah NU. Maupun di Muhammadiyah. Rais Amin. Tuh, ayo itu menang salah jasa. Atau Persib, tinggal kan dia matuk untuk Persib. Sah, ayo. Odo bukan? Bodoh. Tuh. Saya mengabatur kadinya berarti. De, HTI. Ya, Hizbut Tahrir. Ikhwanul Muslimin. Ja'ari akidah nama hebat. Anu diulahkan tetamakan gerak politiknya. Kurang nyaritakan HTI, aku baca kurang hebat. Makanya nak make aturan-aturan Ahli Sunnah wal Jamaah bermadhab. Diisukan Wahabi, ente jana mah ulah sote lantaran nyana gerak politikna mengkhawatirkan di Indonesia sebab deuk ieu khalifah. Isulah Wahabi dan lain-lain. Kurang ulah neuleuk ka dinya na, neuleuk dakwahna. Islam khuruj. Hey. Janggot sakieu. Masya Allah. Jubah jeung calana balap. Isi mana nu menang sebenarnya. Tapi kan terus bayinya nama silaturahmi hebatnya nama kilitan terus. Lamun ku urang ditinjau keberhasilan anak. Ulah di Indonesia mah teu perlu make huruj. Tetapi tingali di Prancis, tingali di Amerika, tingali di luar-luar negeri. Berkat dakwahnya anak, masya Allah hebat. Ahli Sunnah wal Jamaah nyana menyaritakan fadhailul a'mal, urusan anak nyiwak pakai sesengitan sunah-sunah lantaran nyana tengah dukung ke negara dianggap sesat. Ya, urang ulah nele kitu lah jakula masuk kitu kan teu nele HTI bahwa HTI sesat
lantaran henteu seirama nulah neuleu Islam khuruj ulah ningali ikhwanul muslimin padahal mah istimewa imah keur carita akidahna imah keur carita akidahna imah hebat kabeh ge itu Muhammadiyah dakwah terus Persis dakwah terus Komo NU mah kerjasama urang dakwah ngaluhurkeun agama Allah luar biasa asli nama jati Kangjeng Nabi kitab nama jati Al-Qur'anul Karim hadis nama jati Bukhari adapun kadina urusan puru-puru tama sapira urusan usoli sapira tama urusan kunut sapira urusan kos kitu mah teu jatra urusan leutik jeung Muhammadiyah ge Muhammadiyah sagala Persis nyana ge ulah sia ngariung ulah sia ngadoakeun ulah jadi bare berkat mah jang adahar nya ngan julak cileukeul nya aya NU anu weh berkat aya NU bae haram ya. Padahal mah nyana ge sial ka deuleuan kunaon. Nah, ieu mah kurantaran teu sejalanana hungkul ngan tetep bae mengkhawatirkan sebab nang karuhun urang kan baheula teh sepakat Indonesia merdeka dengan Pancasila, undang-undang dasar Pancasila. Mudah seperti ieu bentukna. Dirasakeun ku urang alhamdulillah aman. Geus 70 tahun urang make aturan-aturan demokrasi aman. Masyarakat mah aman di luhur mah teu aman sebenarnya. Hayu lain si aman mangaranna. Geus berubah bari. Wow, ieu hasil bumi makin menjadi-jadi, kemudian pengelolaan anak itu di urang sangat sederhana, dicokot ku batur. Ayalah dan lain-lain sebagainya urang nyaritakeun kos itu panjang. Urang keur nyaritakeun kos itu keur nyaritakeun teh dakwahna, masyaallah luar biasa. Di Indonesia teh cahaya awalna ieu awalna ieu dek nyaritakeun awalna nu urang sok dirayakeun di Maulidah, dirayakeun di Rajabah. Huwallazi arsala rasulahu bil huda wallahu a'lam bissawab.